بسم الله الرحمن وساني القسمين منه أفردي وإن جرى المنع غير مفرد واجعله في التنيس والتذكير مطابقا للمظهر المذكور مثاله قد جاء هرتان منطلق زوجهما العبدان وثاني القسمين لن إنكم كابين دوني ساكين دؤمن لرو منه ساكين نعت أفريد نمفرد كنسيرو wa in jaro najan berjalan opo alman utu kang den sifatan goiro mufrodin hale kang salian mufrod waj'alhu lan andadi agen siro ing na'at fita nisi ing dalam anas wa tadkiri lan ing dalam mudakar mutabikon ingkang ngamutabakohan lil mudhari maring isim zahir al-madhkuri kang den tutur misaluhu utawi contone utawi contone sani al-kisma ini iku kod ja'a hurratani muntalikun zawjahumal abdani kod ja'a teman-teman teka sopa hurratani wadon roro kang merdeka muntalikun kang lunga sopo zaujahuma bojo lanang rorone hurotani al-abedani tegesi abid roro wa misluhu lan iku umpamane kodja ahurotani ata gulamu sa'ilatun zaujatuhu andini hal muhtaju ilaih andini hal muhtajulah utawi lafad ata wusteka soko gulamun panatawan sa'ilatun kan takon sa sopo zaujatuhu bojo wadone gulam andiliha saking agamane zaujah al-mutaji kang den pikabutu lahu kedewe gulam dibayun parantos diuningakeun bahwa dina sifate aya dua, aya sifat hakiki, aya sifat sababi. Nu tarifna sifat hakiki nyata marofa'as man domiron yaudu ilal manut sifat nu ngaropakeun kana isim domir nu balik kana manut. Anu syaratna teh kada akur dina opat rupa dina sapuluh bidang. Dina bidang i'rab, dina bidang mufrad tasniyah jama' mudzakkar mu'annats sareng ma'rifat nakirah.
Ayeuna bade ngajelaskeun kana sifat syarat sifat sababi. Nu tarikna sifat sababi teh marofa asman dhahiran fihi dhamirun ya'udu ila man'ud eta sifat nu ngarobakeun kana isim dhahir anu dina eta isim dhahir teh aya dhamir nu balik kana man'ud. Seperti contoh ja'a hurrotani muntalikun zaujahumal abdani. Tayu muntalikun teh sifat sababi, sabab ngaropakeun kana isim dhahir nyaeta lafaz zaujahuma. Nu dina lafaz zaujah teh aya dhamir nyaeta lafaz huma nu balik kana eta man'ud, yaeuna kana lafaz hurrotani. Eta sebutna sifat sababi. Tadina sifat sababi ngagantungan syarat. Kumaha syaratna? Sakumaha di dieu? Wa afrid pek ngamufrodkeun anjeun sanial ismaini kana nomor kadua tina nu dua bagian minhu tina sifat. Yakni sifat sababi. Jadi mufrodkeun eta sifat sababi teh. Wa in jaroh najan berjalan naon alman utu manhutna goiro mufrodin tingkahna sanes mufrod kayaning tasniah atawa jaman. Janten dina sifat sababi, kaayaan sifat sababi na tetep eta mufrodkeun sanajan manhutna nu disipatanana teh tasniah atawa jaman. Kitu sanajan tasniah atawa jaman. Nahat maka tidak dimufrodkeun lianna na'ta kal fi'li sanajan sifat lantaran sifatnya seperti fi'il wa huwa ari fi'il teh mulazimun lil ifradi. Ari fi'il teh sok netepan kana mufrod idza usnida li dhahiri di mana diisnadkeun kana isim dhahir. Jadi ari fi'il mah salamina bila mana diidopat ka bila mana diisnadkeun kana isim dhahir kana dimufradkeun. Wa jaridul fi'la idza ma usnida lisnaini au jam'in kafaza syuhada. Wa qad yuqalu sa'idan wa sa'idu wal lu'li dhahiri ba'du musnad. Sakumaha saran Imam Ibnu Malik. Sepikeun fi'il tina ciri tasniah atawa jamak di mana diisnadkeun kana fa'il tasniah atawa jamak. Seperti kafaza syuhada faza faza fi'il anu hukumna mufrad. Fa'ilna lafaz asyuhada anu hukumna jamak. Jadi lafaz faza tetap mufradkeun tong dibaca fazu syuhada. Tapi terkadang aya di mana diisnadkeun kana isim tasniah dibere ciri tasniah, disnadkeun kana jama dibere ciri jama. Sa'idaz zaidani sa'iduz zaiduna nya eta mah terkadang langka. Jadi anu masyhurna nama tetap si fi'il mah mufradkeun. Tadi dia ge pan si sifat teh jiga fi'il sabab eta si sifat ngaropakeun kana isim dhahir, eta sifat teh ngaropakeun kana isim dhahir. Maka di dieu bahasana li anana takal fi'li wa huwa mulazimun lil ifradi idza usnida lil dhahiri. Pangna eta si sifat sababi kedah dimufradkeun sanajan man'udna tasniah atawa jamak lantaran sifat cara fi'il dina pada ngamulazamah kana mufrad di mana diisnadkeun kana isim dhahir. Nu kaduana waj'alhu pek ngajadikeun anjeun kana eta sifat fitanisi dina muannasna wa tadzkiri sareng dina mudzakarna mutabiqon kana ngamutabaqohan lil mudhari kana isim dhahir al madzkuri nu dicaritakeun sabadana. Jadi syarat nu kadua eta sifat teh kedah akur kana isim dhahir nu sabadana
dina mudakar sarang muanasna. Jadi wayatba'u dhahira allazi rafa'ahu fi wahidin min at-tadhkiri wa ta'nisi kal fi'lil musnadi lil dhahiri. Kedah anut eta sifat kana isim dhahir nu diropakeun ku eta sifat dina hiji dina mudzakkar sareng muannasna, teu beda cara fi'il nu diisnadkeun kana isim dhahirna. Pan fi'il oge nalika diisnadkeun kana isim dhahir eta fi'il teh kedah akur dina mudzakkar sareng muannasna. Lamun fa'ilna mudzakkar, fi'il nage mudzakkarkeun. Fa'ilna muannas, fi'il nage muannaskeun. Doroba Zaidun, doroba Hindun. Jadi lamun mudzakkar fa'ilna, fi'ilna mudzakkarkeun. Lamun fa'ilna muannas, muannaskeun kedah akur. Seperti mana contohna? Misaluhu hari contohna. Ya sifat sababi qad jaa'a hurratani muntalikun zaujahumal abdani. Qad jaa'a tos teman-teman tos datang. Saha hurratani dua istri nu merdeka. Muntalikun anu angkat saha zaujahuma dua carogehna eta istri nu merdeka teh al abdani tegasna mah dua abid. Tak urang ngakurkeun syarat-syaratna. Hurotani eta teh sifat sifat mausub ya, eta teh hurotani teh mausub alaih. Muntalikun sifat sababi. Zauja non zauja isim dhahir nu diropakeun ku lafad muntalikun. Huma dhamir nu balik kana lafad hurotani al abdani jadi badal dina lafad atuh jadi badal dina lafad zauja. Tayyidnya kedah akur hiji dina bidang ikhrom. Hurotani rofa, alamat rofana ku alif sabab isim tasnia. Muntalikun sifatna ya geropa ngan alamat rofana ku doma sabab isim mufrad. Tayyid lafad muntalikun syarat kedah dimufradkeun sanajan mausub alehna tasnia. Gitu. Najan manutna atawa mausum alehna tasniah tetep lapad muntalikun nu jadi sifat ya kada dimufradkeun. Di dieu mausum alehna teh eta hurotani tasniah. Muntalikun mah tetep ya mufradkeun. Nu kadua kedah akur antara sifat sareng isim nu diropakeunana teh sarang isim dohir sabak dana nu diropak kenana dina mudakar mu'anas mu'anasna. Di dia mana si sifatna muntalikun, isim dohirna zaujahuma. Muntalikun sarang zaujahuma kedah akur dina mudakar sarang mu'anasna. Di dia sami-sami pada mudakar, muntalikun mudakar, zaujage mudakar. Wa mislu sareng tetap seperti contoh qad jaa'a hurotani atagulamun sa'ilatun zaujatu an dinil mutajilah ari lafad atagulamun. Di dieu akur urang akurkeun lafad atagulamun sa'ilatun zaujatu an dinil mutajilah sareng syaratna. Syaratna teh hiji mufradkeun sanajan manutna tasniah atawa jamak. Jadi mas sami pada mufrad, gulamun mufrad, sa'ilatun mufrad, gulamun mausum aleh alias manut, sa'ilatun sifat. Sami pada mufrad ya maka beneran pada mufrad sami. Nuka dua dina bidang i'rab, gulamun ropa, sa'ilatun ge ropa. Nuka tilu. Anu kadua kedah akur kan anas antara sifat sareng isim dohir nu diropakeunana. Jadi antara sa'ilatun sareng zaujatuhu ieu kedah akur. Sa'ilatun muannas, zaujatuhu ge muannas. Tah berarti ieu tetepan kana syarat sakumaha anu parantos
dijelaskan. Jadi akur dasaran syaratnya. Qauluhu wasaniyal ismaini. Jadi pikir sifat sababi syaratnya ayat 2. Tegasnya kedah akur dina dua bidang dina lima rupa. Tegasnya kedah akur dina dua bidang dina lima rupa. Hiji dina bidang i'rab. Dua dina mudzakkar muannas. Hiji dina bidang i'rab, dua dina bidang mudzakkar muannas. Contoh qad jaa'a hurratani muntalikun zaujahumal 'abdani. Hurratani mausuf alaih tasniyah. Hurratani mausuf alaih tasniyah. Muntalikun sifat sababi mufrad. Muntalikun sifat sababi mufrad. Zauja itu kena zauja huma. Zauja fa'il dohir nudirofakin kulafad muntolikun. Zauja fa'il dohir nudirofakin kulafad muntolikun. Huma zauja huma data huma. Domir nubali karena mausuf aleh. Domir nubali karena mausuf aleh.